Jawa Barat. Aturan wilujeng sumping kanggo ka pangersa Bapak Jainul Munasikin, Stafsus Kemendes PDTT RI. Sumangga biasa calik di tempat anu paratos disayogikeun. Mangga asadayana penonton lalingih deui, caralik deui mangga. Ka ibu-ibu anu linggih tadi anu calik tadi mangga lalingih deui, caralik deui mangga. Alhamdulillah asa kagunturan madu karagragan menyan bodas kersana sepuh kurang sarayana parantos sumping nemonan kana janji anu tos pasini kiwari parantos bukti sumpingna kaya patempatan siapunten anu kasuhun mangga wilujeng linggih korsina oge korsi jarami oh mangga. Teruntuk Sanggar Seni Bidara Kabupaten Sukabumi teruntuk memberikan tarian persembahan teruntuk tamu agung yang alhamdulillah sudah hadir di kesempatan malam hari ini bersama Sanggar Seni Jagat Raksa. Silakan berikan tepukan yang meriah teruntuk Sanggar Seni Bidara Kabupaten Sukabumi. Tarian.